Bismillahirrahmanirrahim. Pun saput kanu maha agung. Niti waji nu mustari ingkang mangsa nu utama. Suling ngagelik bapak nu sumping kena ngemprang bapak nu datang. Poe ieu, poe anu pinuh kasih-nugrahan. Ayo kanca, ayo baraya, urang papang calon panganten pamaget ku prosesi upacara adat Sunda di hari Imbiat Production. Upacara adat sejak dikawin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing kasadaya para wargi. Aduh dulur nu ti lembur baraya nu ti kota. Alhamdulillah penang deui sareng aki di lingkung sedih ari miat. Alhamdulillah bagja teman mulia teman anaki. Alhamdulillah tapi satu acana widian aki aki rek ngaraja heula aki rek ngadoa heula kanu kawasa. Mudah-mudahan sadaya pamaksadan hidup dicumpon ku Nu Maha Suci. Mudah-mudahan dipaparinkan berkah, dipaparinan kalancaran tur salamat ridho ilahi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pun sapun kanu maha agung nu kagungan kun payakun bral gumlap ngadeg sapangersana kawasana di langit pating karutit di dunia pating kulisi gumelar di alam lahir. Bari puji syukur ka yang agung kecapna alhamdulillah alhamdulillah. Bari puji syukur kecapna alhamdulillah alhamdulillah 1000 kali alhamdulillah. Doa raja raja doa doa raja sanubari dina ati anu suci dina rasa nu masa dina hate anu masket dina iman dina Islam kitabna Quranul Karim nu agung ya Rasulullah. Allahu Akbar. Sakitu doa ti aki sakitu raja ti aki. Ayo kaca urang papang ku pangawati ari miat brung ah kadinya singkil. Au. Sinjeng kidul. Awas kasih. Benjang ladrang anu disebat perwira pahlawan pamelan Musa satriana bangsa banteng benteng nagara. Au au. Gagah kancana. Kieu. Heuh. Serta geser geol yol ageol geser halah lakutan lakutik lakut ye e au au a a au e e e a a au a a au asik asik Manini wow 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 yeay hatur nuhun. Alhamdulillah bingah amar wata suta bingahna kagiri-giri kasep Cep Yudi. Aki jol inget baheula sarua aki ge siga kitu ngan kaneh Aa Udi. Aa ku aki didoakeun mudah-mudahan pamaksadan hidup sakeluarga besar rerumpaheun di ieu patempatan dilancarkeun. Aki ka dieu teh sorangan sareng si Bebeb dibekal cik geranya urang telepon heula. Heeh kamari anyar keneh meuli HP Android. Aduh. Urang cobaan telepon 08 hiji 22 hiji hiji 2 hiji 22 hiji. Halo, nomor yang Anda tuju sedang tidur. Aduh, hei, batur mah geus lebaran, geus malake baju anyar, ieu sare keneh wae. Sok panghudangkeun ka si Amu gerakan. Aduh, suara naon eta laleur itu. Sok hudangkeun si Amu ka dieu aki sorangan ieu keung. Mangga kopi digugahkeun. Tah, kitu sing nurut ka kolotnya. Sok. Halo. Halo sayang. Halo Aki. Oh, baru di mana keneh? Yo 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 panganten kali rombongan tes di dieu. Ah, kela ieu keur dihalis. Dihalis karek sapotong. Heuh, kan bae teu kudu dihalis geura ka dieu baturan Aki ieu keung. Hayang dipapaku lagu. Oke, hayang disawer. Heueuh, tenang aya ti Bapak Hajat sareng Ibu Hajat. Yo naya Gus.